Assalamualaikum. Yuk ah Waalaikumsalam. mangga, kan kursanya dengan si manis. Mangga. Atas pengerjaan dong. Ayah, kalau nggak boleh patuh, ya permen SPG, anu di upload nggak boleh SPG non ini, dicoba satu. Tapi goreng patut, tapi dalam teh goreng mati, goreng patut oke. Kalau goreng patut, oke lah. Rupa kuning, lebat derma, goreng patut. Hei, ngaku. Kuning sering, gak memang gak nyakitkan. Sedang etek, tuh anu merugutkan. Goreng spesialnya, mahal atau kuning. Sabalikna, lamun rupa kuring tasep merene riweuh bakal ngabagikeun cinta unggal poe awewe ngantai daratang maren tadi kawin tajen bari dicandungge. Khusus ker nu goreng patut nu kasep ulah miluan. Hei batur batur kadie gerak karungkul. Khusus ker nu goreng patut nu kasep ulah miluan. Mangga kabaraya ujing sareng baraya SPG na di atas pangrajana. Pengiringan kita nggak tegak geblek deh, lu nggak goreng patutnya ya. Rupa kuring, cek batur mah goreng patut. Kuring seri, dah memang datnya pisan. Beda eta, ewe anu barogohun. Kuring tersedih, malahan hati gembira. Sabalikna lamun rupa kuring geus meureun rueuh bakal ngabagikeun cinta unggal poe lantai mah di daratan mare tanukawin kajen bari kesandung. Resiko nu goreng patut paling-paling ditampik ku anu gelis tapi mun jadi nu kasep meureun riweuh mikiran modal keur kawin. Hei batur batur kadie gerak karungkul. Khusus ker nu goreng patut nu kasep ulah miluan. Hei batur batur kadie gerak karungkul. Khusus ker nu goreng patut nu kasep ulah miluan.